Dan lagi karena ada dari efek ejekan dari teman-teman. Tah, eta biasana sok kitu, Tah, Deuk. Sok aya nu ngaleleweh teh, Deuk. Lah, mun sakitu oge geus teu Sakit. kuat gitu kan. Misalna mah ayeuna urang nanjak, batur mah anu masih keneh ngora keneh mah nya, weng, kuat keneh. Kuat keneh. Anu geus kolot mah kan ditungtun. Heeh, si sapeda teh. Bari disiap teh, naon, Pak, ditungtun jiga nungtun domba wae kan. Emosi ditaekan we, maksakeun we ambek nya Ambek, gitu tah. Kan kuduna teu meunang. Aya nu dipanggul, Deuk, sapeda teh, Dipanggul, naon eta? Disusul, dipanggul. Jiga pacul wae dipapanggul. Tah, Gitu. eta. Bisaan ka dinya. Sapeda dipanggul. Tah, matak lamun urang ka sapedaan teh ulah silih ngahina, gitu nya, ulah moyok gitu kan, Deuk. Ulah silih ninggalkeun gitu kan. Ah, eta. Urang masing urang keur awak masih keneh fit gitu nya, masih keneh kuat keneh mah nya babarengan we. Kuduna Dari tadi mah. olahraga. Kuduna mah.